parah nih. Nu mana imana teh kitu? Oh, itu masih kan abang tuh. Iya betul. Assalamualaikum. Ah. Mana usah teh mana gue? Assalamualaikum. Cek sia tadi aya di tempo. Ya, tadi mah ada ayah lagi. Ari basrengna geus buka aya tadi. Ayah tadi mah di luar tadi dari mana tadi? Assalamualaikum sepada. Ah, Sepada. teh naon Pak sepada teh? Sepada teh kayak bahasa Cina eta teh. Permisi. Oh, oh. Sepada. Sepada kula nuhun. Nah, kalau naon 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 ke? Heuh, bahasa Jawa. Heuh, naon artina? Permisi. Heuh gitu. Heuh, eta teh. Sepada. Assalamualaikum. Oh, aya. Oh, itu tuh. Oh. Eh, abi puguh anu pesen teh, teh anu pesen basreng anu dina DM teh ka teh. Sakantenan pedah ngalangkung ka dieu ku abu bade candak wae. Oh, mun ah eta harus dibungkus. Oh, iya teh. Iya, Bang. Aduh, di jantan sabaraha ieu teh? Ai nu itu, nu itu tuh teh. Icalan sami. Nuhun sami. Bade anu mana? Tabihan nu itu dua atuh teh, nu jangkung nu ageng. Oh, tambahan. Tahu tabihan deui. Soalnya ieu kamu ieu cemilan ieu, oleh oleh paling nganjang ya. Bisa 5.000, Bang. Mahal teh. Komandan, aya pagawean eueuh ye ayeuna jeung aing. Pagawean keur maneh poe ieu tugas maneh kudu meunang duit setor ka aing 100.000. Siap. Pegat. Aya jelema ngaliwat ku maneh pajek. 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 Eueuh duitna, dahareuna, naonna we. Mun eueuh dahareuna, HP-na, mun eueuh HP-na, sapatuna, sagalana we ku maneh pajek. Oke, siap. Laksanakan. Siap, Komandan. Maju gentar, membela yang benar. Aji, mangsa, siap beraksi. Kurik. Asupkeun kana mobil. Yes, jamaah atuh diurungkeun. Aing hayang ikhlas sakedap. Oh. Nah, aing poho lah ka dieu. Pan komandan lagi di ditu. Lah. Kurik. Geus ditunda kabeh. Geus kana mobil kan? Anu kasih kieu mah geus anu dua ieu mah Bang. Nu dua nu mana eueuh kan? Anu tadi ku abang nih cenah ieu. Tunda anu dua anu cenah. Ari itu saha? Budak leutik. Cokot berarti ku budak leutik. Nah, itu saha kan? Oh, mun eta dicokot ku eta tah. Woi. Budak leutik. Budak leutik. Tewak. Sok sia, kenapa dah naon pas aing cokot goblok. Pedah naon sia kayak budak leutik sia. Apa itu komandan, di tita komandan. Saha komandana? Itu di ditu. Leutik-leutik sia teh. Es, jangan panggil aku anak kecil, Paman. Budak sia mah geus puguh leutik kuyuk. Itu di ditu tuh. Saha? Komandan itu aya di ditu. Komandan, tulungan aing komandan. Sia ka dieu komandan sia aku aing cabok. Tulungan aing digencet ya. Gimana komandan kayak? Itu di ditu tuh. Hah? Hah? Si Kevin Marucil ku naon minta tolong? Geroan kayak komandan sia teh. Komandan, tulungan. Kuman kayak leutik-leutik sia. Ya. Aya naon, aya naon, aya naon? Tulungan ya. Oh iya komandana. Hah? Komandan naon? Eta tah budak leutik tah nyolong basreng aing. Eh, saha maneh? Apa tadi di ditu tah? Ditah ku saha? Komandan. Komandan naon? Teu apal, Kang. Abi mah teu apal teh nyaho. Sing bener sia teh budak leutik ku aing. Iya, komandan. Bawa ku aing ke kantor polisi geura. Ayeuna ya. Aing nu dawakeun. Komandan, kumaha tuh ieu? Sok we bawa ke kantor polisi. Aduh anjing komandan aing burung mah. Lain burung sia teh aing mah teu wawuh ka maneh. Lu bener sia saha komandana cek aing teh. Iya, iya, iya. Poing aing mah teu wawuh, bawa we kantor polisi. Ayo bawa, bawa. Kumaha nu kieu mah. Wow, eta basreng maling basreng. Montong sakali-kali deui sia teh dusun sia teh. Moal ampun. Oh, leutik-leutik sia teh. Bawa, bawa. Bawa kantor polisi bawa, bawa. Hah? Maju atuh basreng aing. Ya budak leutik dua mah. Hah? Oh. Aing hilap punten ah. Kenapa basreng aing keseruan atuh. Punten ah. Hilap. Ah, makin gak bener komandan aing yeuh.